Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Puji sinareng syukur orang panjatkan ka Gusti Nu Maha Kawasa nu parantos maparin sagala nikmat ka urang sadaya. Utamina nikmat iman, nikmat kesehatan, sareng nikmat waktos dugi ka urang tiasa patepang rarai dina kaayaan sehat walafiat. Salawat sareng salam mugia salawasna tercurah ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, sahabatna, sareng ka urang sakumna salaku umatna. Dina ieu kasempatan abdi hoyong ngawanahkan biantara nu judulna pentingna ngajaga kesehatan mental Gen Z dina zaman digital. Hadirin nuku abdi dipika hormat, kiwari urang hirup dina zaman nu katela zaman digital, nyata zaman nu sagalana geus ditaklukan ku teknologi. Dina zaman ieu, komunikasi teh henteu kudu patepung langsung deui, sabab tiasa ngaliwatan rupa-rupa media sosial sapartos Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, WhatsApp, sareng sajabana. Anapa nu paling rame ngagunakan eta media teh nyata generasi Z, nyata jalma-jalma nu lahir antara tahun 1995 nepi ka 2010. Generasi ieu teh geus biasa ngagunakan alat digital ti leuletik. Sok sanajan eta hal oge aya dua sisi, aya mangpaatna tapi aya oge mudaratna. Salah sahiji dampak nu matak prihatin teh nyaeta kesehatan mental. Dina waktu ayeuna seueur pisan rumaja jeung mahasiswa ti generasi Z nu ngalaman gangguan mental. Kawa stres, depresi, nepi ka aya nu nekat ngalakukan bun-bun. Contona, dina Oktober 2022, aya mahasiswa UGM nu kapanggih maot alatan nyorangan dirina sorangan di lantai 11 salah sahiji hotel di Yogyakarta. Nurutkan beja, anjeunna ngalaman masalah psikologis. Kaayaan sapartos kieu sok nyebarkan oge di media sosial, utamana TikTok, anu kadang bisa menimbulkan pikiran negatif ka baturna. Rerencangan sakumna, kesehatan mental teh kacida pentingna. Lamun mental orang cagur, orang bisa nyangharepan hirup kalayan hade, tegampil stres, sarta bisa nyokot kaputusan jeung mikir secara jernih. Ukituna, orang sadayana, utamana urang nu kaasup generasi Z, kadah leuwih sadar jeung miara diri boh lahir boh batin. Sakedik eta nu tiasa disampaikan dina ieu biantara. Mugi tiasa jadi kasadaran pikeun urang sadaya sangkan leuwih perhatikan kesehatan mental urang sorangan. Jeung ngadukung rerencangan nu aya di sabudeureun urang. Hampunten bilih aya kekirangan dina nipikeunana, hatur nuhun kana sagalana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing hatur nuhun. I used to think that I was